Bismillahirrahmanirrahim. Wa tamakunu sareng ari kongang. Tamakun sartun eta teh syarat lidomaniha kana katempuhanana zakat. Listikroriha karena tumetepna itu zakat. La liwujubiha lain karena wajibna zakat. Falau lam yujad maka lamun mahan te dipanggihan alias te ayak. Naon anisobu nisob lam tajib dah te wajib naon azakatu zakat min asliha tina modalna itu zakat. Bikhilapi tak makuni ku perbeda dei kongang. Fa innahu dasa estuna itu tak makun mah syartun eta teh syarat lidomani kana katempuhan la li aslil wujubi lain karena asalna wajibna zakat. Falau lam yujad maka lamun mah henteu dipanggihan itu tamakun lam yadman tah henteu katempuhan lil asnapi kana pirang-pirang asnap warna nu dalapan hakohum kana hakna itu asnab. Wa alaihi jeng kana itu lam yadman jeng netepan kana itu lam yadman yulgosu ditaru cingken naon fayukolu lapad fayukolu fayukolu maka diomongken lana pik naon lana malun lafad lana malun lana eta tetep di urang sadayana malun ari aya harta wajabat anu wajib naon zakatuhu ngazakatanana itu mal walam tukhroj jeung henteu dikaluarkeun itu mal wala isma jeung henteu dosa fal wujub maka ari wajibna zakat mutawakipun eta anu ditunggukeun ala wujudi sababi kana wujudna sabab wahuwa sarang ari itu sabab deh milkun nisobi eta milikna nisob atawas ayakna sanisobun la lain ala syarti nungguan la ala syarti lain ditunggu kenana kana ayana syarat wahuwa sarang ari itu syarat teh attamakunu eta kongang min ikhrojiha tina ngaluargenana itu zakat wala yu'tabaru sareng henteu diitung fi wujubi zakati dina wajibna ngaluarkeun zakat naon bulugun baligna jalma wala aklun wala jeung teu diitung naon aklun boga akal wala sarang henteu diitung naon rusdun pinterna patajibu atu wajib itu zakat bima lisobiyin dina hartana budak wa majnunin sarang anu gelo wa sapihin sarang hartana jalma sape wal mukhotobu sarang ari anu diparentah bil ikhroji kana ngaluarkeun anhu tina itu mal waliyuhu eta walina itu sobi ingkana lamun mahbukti itu wali teh yaro eta nekad gen itu wali ay yak takidu tegesna nekad gen itu wali zalika kana itu wujub kasafi'iyin sapertikan imam syafi'i.